Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawih hatawa rumpaka kawih nyaeta wangun ugeran anu sok dihariringkeun. Kawih nu judulna Cita-cita nyaritakeun hiji budak lamun geus manjing dewasa diantarana jadi putra bangsa anu bela ka nagara. Kawih nu judulna Gumbira diwangun ku dua pada, tiap pada diwangun ku opat pada lisan. Dina pada kahiji nyaritakeun hiji budak nu guligah hatena waktu narima rapot. Jadi pada bait pertama menceritakan anak-anak yang sedang menerima rapot. Contoh kecap barang, contoh kata benda, hiji, satu tentara, dua abdi, saya. Contoh kalimat barang, ngabaris beres nirwan tentara. Contoh kalimat lemes, cita-cita kuring hayang jadi dokter. Lemesna cita-cita kuring abdi saya hayang, lemesna hoyong ingin jadi, lemesnya janten jadi dokter. Warahmatullahi wabarakatuh. Barudak anak-anak, dibuka bukunya pengajaran 7 cita-cita. Di dia aya kawih ya, nembangkeun kawih cita-cita dibacanya. Nah di dia aya ngajawab pertanyaan ya. Dibuka bukunya itu dari mulai halaman 78 dibaca, kemudian halaman 79 aya pertanyaan di dia. Naon tema kakawih di luhur cita-cita. 2. Kumaha cita-cita lamun jadi putra bangsa bela negara. Jadi bagaimana cita-citanya jadi putra bangsa untuk membela negara. 3. Kumaha keayaan negara Indonesia, bagaimana keadaan negara Indonesia langgeng jaya adil makmur kertara harja ya. 4. Kumaha keayaan TNI Polri, bagaimana keadaannya TNI Polri gagah perkasa siap bakti kalemah cai, yaitu siap untuk membela negara ya, gagah perkasa. Kumaha lamun jadi ahli ekonomi. Nomor 5. Sangkang para petani hirupna bisa mandiri ya. Bagaimana untuk cita-cita menjadi ekonomi, ahli ekonomi supaya para petani hidupnya mandiri. 6. Genap 6. Kudu kumaha sangkan cita-cita laksana. Bagaimana supaya cita-cita terlaksana, diajarna rajin jeung tigin, yaitu belajar rajin gigih ya. 7. Kudu kumaha sangkan cita-cita bisa jadi dokter atau perawat, diajarna sami ya, rajin jeung tigin. Rek kumaha. 8. Namun diparengkeun cita-cita jadi dokter atau perawat, bagaimana cita-cita menjadi dokter dan perawat. Ngubaran pasien sangkang gancang sehat, yaitu mengobati pasien supaya cepat sehat. 9. Lamun orang jadi pamimpin kudu kumaha. Kalau kita jadi pemimpin harus bagaimana, jujur ya. 10. Hidup boga cita-cita. Kalian punya cita-cita, hayang jadi naon, mau jadi apa? Jadi guru, bisa minterkeun jalma supaya bisa orang-orang pada pintar ya. Nah setelah itu kalian terserah kalian ya, nomor 10 itu contoh itu aja jadi guru. Kalian mau jadi TNI Polri silahkan ditulis ya. Kemudian di situ ada perkara kawih sudah dijelaskan pada video sebelumnya. Kemudian rumpaka kawih juga. Nah, dibaca. Kemudian ada kecap barang. Di sini ada kecap barang yaitu tentara ya. Dibaca, kemudian tutuhan, sasatuan, manusia ya. Kecap barang. Di sini ada ngelemeskan cita-cita kuring. Lemesnya kuring itu jadi abdi ya, hayang jadi hoyong ya. Ingin saya kuring itu abdi ya, hayang hoyong itu ingin menjadi janten, jadi itu dokter spesialis anak. Nomor 2. AA cita-citana hoyong janten insinyur pertanian ya.
Kemudian abdi Bapak Kuring, Bapak Abdi ayeuna janten pegawai negeri sipil ya. Nomor 4 pun mama Kuring ya, pun mama Abdi janten ingin jadi kepala perawat di rumah sakit. 5 barudak keur nyaritakeun cita-cita sawangan. Barudak itu murang kali lemesna keur itu nuju nyaritakeun nyanggemkeun cita-citana sawangan. 6 genap kuring boga cita-cita hayang jadi polisi. Kuring itu abdi lemesna boga itu gaduh cita-cita hoyong-hoyong jantan polisi. 7 adi kuring mah cita-citana hayang jadi pilot. Adi abdi kuring itu abdi mah ya cita-citana hoyong hayang hoyong jantan ya, jantan pilot ya. Di sini jantan pilot ya. 8 cita-cita luhur kudu tuh kedah ya, lemesna diajar sing leres ya. Bener itu leres ya, leres. Kemudian 9 cita-cita mah bisa saluhur salangit. Cita-cita mah tiasa, bisa itu tiasa saluhur langit. 10 cita-cita boim hayang hoyong jantan pemain bola. Nah, di situ ada pilihan ganda disamakan wangun ugeran anu sok diharinging teh disebutna kawih A. 2 hal anu ditepikan dina kawih disebutna amanat. Cita-cita hayang jadi putra bangsa sangkan bisa bela negara. 4 tukang ngurus nu geuring di rumah sakit disebutna perawat. 5 mun kuring nincak dewasa rek ngabantu rukun tetangga. 6 anur genap anu rek dibagi walatra teh nu miskin, jadi yang dibagikan itu orang miskin ya. 7 ngabaris beres niron A tentara. 8 nu siap maju bitotama teh biar tentara B. 9 lamun rapot hidup alus angkana bakal ngarasa guligah. Jadi kalau rapot kalian bagus nilainya akan merasa senang. 10 seri jeung sorak heup sors. Cap surak artinya kecap keprok C. Nah di sini naon anu disebut cita-cita. Cita-cita nyaritakeun ngeunaan cita-cita hiji budak lamun geus manjing dewasa. Jadi menceritakan satu orang anak kalau sudah besar itu nanti mau jadi apa cita-citanya. Ari jalma miskin boga cita-cita luhur bisa henteu? Bisa ya, asal belajar nanti insyaallah akan jadi orang yang sukses. Nah nomor 3 kumaha cita-cita hidup di rojong henteu kekolot. Henteu di rojong maksudnya enggak disuruh ya, jadi memang cita-cita dari sendiri ya. Di henteu tuh tidak ya dirojong hukola cita-citana, jadi tidak dipaksain sama orang tua harus menjadi apa cita-citanya ya. 4 naon anu dilakukan ku hidup dina ngahontal cita-cita. Apa yang dilakukan sama kalian untuk mencapai cita-cita. Diajarna rajin jeung tigin ya, harus rajin belajar ya, gigih. Ari cita-cita hidup hayang jadi naon, cita-cita kalian mau jadi apa? Di sini beda-beda nggak apa-apa ditulis ya. Ini contoh aja misnya cita-cita hayang jadi guru, kalian mau jadi pilot terserah, ditulis nomor 5 ya, disamakan jawabannya. Anak-anak semangat lagi belajar di rumah. Assalamualaikum.